A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annahu khalaqaz zawjaini dzakara wal unsa min nutfatin idza tumna wa anna 'alaihin nash'atal ukhra wa annahu huwa agana wa aqna wa annahu huwa rabbus syi'ra wa annahu ahlaka 'adanil ula wa samuda fama abqa. Shadaqallahul azim. Wa annahu, dan sesungguhnya Allahu, hitobnya kepada Allah ya, domirna teh khalaqaz zawjaini, yang telah menciptakan pasangan-pasangan dzakaru wal unsa, yaitu laki-laki dan perempuan. Yang telah diciptakan oleh Allah itu demikian, laki-laki dan perempuan. Jadi di mana-mana disebutkan pasangan itu berarti harus antrupnya, Bu. Contoh emur jeung gegerus jeung pasangan eta. Lamun gegerus jeung gegerus, mun coet jeung coet, gitu. Minut patin idza tumna, diciptakan dari nutfah idza tumna, nalika terpancar. Geus moal diterangkeun jero-jero kena kamana wae jelema eta mah. Nya pasti wae nu ayeuna geus ngeres-ngeres. Wa anna alaihi nas'atal ukhra, dan sesungguhnya atas Allah apa? Atas kehendak Allah, atas kuasa Allah, an-nas'atal ukhra, menghidupkan di lain waktu. Ya. Berarti sanggup, Allah sanggup menghidupkan manusia di lain waktu dan lain tempat. Setelah nanti mati. Setelah kita mati. I'adatul khalqihim ba'da mamatihim. Yaitu membangkitkan kembali makhluknya. I'adatul khalqihim ba'da mamatihim. Setelah matinya. Ya, setelah meninggal akan dibangkitkan oleh Allah. Tegasnya kapan? Yaumal kiamati, setelah hari kiamat. Wa annahu huwa agna wa aqna, dan sesungguhnya dia, huwa jelasnya Allah, al-agna, yang telah memberikan kekayaan, wa aqna, dan telah memberikan kecukupan. Jadi kieu pantas. Kalau di dunia ini ada orang yang sangat kaya, ada yang kaya, dan ada yang cukup, itulah diatur oleh Allah. Tong miskin, cukup. Cukup sebenarnya. Buktina sampai detik ini masih bisa maem. Daharna mati mana wae poe Jumaah itu tiba-tiba ya nu nganteran ti Jumat berkah. Alhamdulillah, tuh mencukupi sebenarnya. Jadi semua rezeki hamba itu telah disiapkan oleh Allah dengan secukup-cukupnya, tidak ada yang kekurangan. Bagaimanapun tempat anu hara-haraeun, contoh ya Bu ya, di NTB hara-hara bukup cuma naina panas poe kieu nya. Hese rek melak jagong, hese rek melak pare komo, tapi Allah disiapkan di situ sebuah tanaman yang hidup walaupun kering.
Allah berikan juga ilmu pengolahannya. Naon Bu? Sanes naon? Mun di urang mah nu sakurang cimara dijualan teh. Gadung. Nya. Nah, di urang mah ukur kitu. Di urang mah ukur kitu, tapi di daerah NTB bisa lebih prosesnya. Jadi zaman baheula kolot mereka itu makanan pokoknya ya dari gadung. Tidak mabok, tidak apa, dia Allah beritahu tata cara ilmu pengolahannya. Sekarang diambil dari kebun, diolah, dimakan untuk kehidupan makanan pokok. Kenapa? Ya itu karena Allah janji. Huwa agna wa akna. Allah memberikan kekayaan kepada seseorang dan Allah akan mencukupi kepada orang yang lain. Maka tidak ada istilah harus kelaparan. Kenapa ada efek kelaparan? Ogo manusana. Contoh disebut ogo teh kumaha? Baheula Madura mamna naon? Ayeuna naon? Kejo ayeuna mah. Ya, coba lamun kembali ke jagung malaya istilah. Di mana di rumah tidak ada beras, ternyata ada jagung. Kenapa jagung tidak diolah? Jangan gengsi kalau hanya makan jagung. Itu karena pergeseran. Pergeseran pola makan. Tungtung nama nu biasa ngadahar jagong tengepek. Begitu ngadahar sangu aya efek gendut. Geus gendut timbul sagala penyakit. Coba sok ayeuna. Jeung deui pamarentah teh moal lieur Bu. Nya lamun tiap pulau kembali kepada makanan pokok masing-masing. NTT ka Maluku ka Irian Jaya papeda. Makanan pokokna wareg sabenerna mah komo beak baskom. Ya, wareg sabenerna mah. Ame pamarentah teh henteu lieur kudu ngayakeun beas. Pamarentah lieur unggal tahun kudu ngayakeun beas sakalina ngimpor di protes ku sarere. Ku sarere teu ideng kawas teu melak pare wae di urang teh. Cenah kitu bener teu? Heueuh nya meureun we ngimpulna di saat panen ngimpor heueuh nya rakyat teh ngajerit deui wae. Ya. Wa annahu wa rabbus syi'ra. Wa annahu dan sesungguhnya dia huwa jelasnya Allah rabbus syi'ra. Tuhan pengurus syi'ra naun bintang yang berkelip. Syi'ra teh suatu bintang di gugusan mana terserahlah. Ya, hanya ilmuwan yang punya alat yang mengetahuinya. Mungkin hari ini kalau secara mata naon teu make teleskop teh ngaranna teh mata naon? Nah, mata tataranjang. Mata telanjang ya, dengan mata telanjang bintang itu hanya nampak titik saja. Sebenarnya bintang itu lebih besar daripada matahari, cuman jaraknya sangat jauh. Allah telah siapkan itu ada bintang. Disebutnya syi'ra, bintang yang berkelip dan sangat jauh. Ya, kalau dilihat dengan mata telanjang itu hanya sebuah titik noktah di noda hitam di atas kain putih. Walaupun sedikit akan nampak. Wa annahu ahlaka adanil ula. Dan sesungguhnya dia jelasnya Allah ahlaka yang telah membinasakan Adan. Adan teh kaum Ad. Al-ula yang pertama kali. Kenapa dikatakan kaum Ad yang pertama kali? Kita lihat. Ya, kita lihat. Wasamuda. Dan kemudian diikuti oleh kaum Samud. Pama'abko, maka tidak ada yang tersisa. Setelah kedua kelompok itu dihancurkan.
Tapi ingat, wa qauma Nuhin min qablu dikatakan di sini, wa qauma Nuhin dan kaumnya Nabi Nuh min qablu sebelumnya. Sebelum siapa? Sebelum kaum Ad, sebelum kaum Samud, Allah telah lebih dahulu menghancurkan kaumnya Nabi Nuh. Jadi sejak Nabi Adam turun ke bumi beranak pinak, ya, umat yang pertama kali dihancurkan oleh Allah itu ya kaumnya Nabi Nuh. Di luar itu tidak ada. Ya. Sebelum Allah menghancurkan kaum Nabi Nuh, tidak ada satu kaum pun yang Allah hancurkan kecuali kaumnya Nabi Nuh. Setelah Nabi Nuh selamat, beranak pinak, kemudian Allah hancurkan kaumnya Nabi Soleh. Ad itu nya pemitul patna. Nabi naon kaum Ad. Hoi. Hoi. Kaum Ad, kaum Nabi naon. Buka. Kaum Ad, kaum Nabi naon. Kaum Nabi. Ayo. Kaum Nabi Hud alaihissalam. Ya, emutkeun. Kaum Ad setelah Allah menghancurkan Nabi Nuh, Allah hancurkan kaum Nabi Hud alaihissalam. Ya, apa disebutkan itu nate? Wa annahu ahlaka adanil ula. Jadi setelah Nabi Nuh sekian tahun, ribuan tahun, muncul lagi kaumnya itu kaum Ad yang berbuat keonaran di muka bumi. Maka Allah hancurkan. Disusul oleh kaum Samud. Kaumnya Nabi Soleh Allah hancurkan. Fama abko, maka tidak ada yang tersisa. Jadi orang-orang kafir zaman baheula dihancurkan ku Gusti Allah, sehingga yang tersisa hanyalah orang-orang mukmin, orang yang beriman. Yang kafir mah habis sudah pokoknya mah teu disisakeun. Ya. Wal mu'tafikat innahu kanuhum adlamu wa atgo. Kenapa mereka dihancurkan? Inahum karena sesungguhnya mereka hum jelasnya mereka azlama yang lebih zolim wa atgo dan lebih sesat. Maka Allah hancur. Wal mu'tafikata akhwa, dan kaum mu'tafikat yang berada di tempat yang luhur, yaitu kaumnya Nabi Lut alaihissalam, Allah hancurkan. Ya. Pagosaha magosa. Ingat, jadi Allah dengan berbagai macam siksaan untuk membuktikan kekuasaannya. Ya. Setiap kelompok, setiap umat itu berbeda-beda. Ya. Pagosyaha, maka Allah timpakan adab yang besar kepada mereka. Jadi disesuaikan dengan kejahatannya, disesuaikan dengan kekufurannya. Fabi ayyi ala'i rabbika tatamara. Maka dengan nikmat Tuhanmu yang mana tatamara kalian meragukannya. Amun dina Ar-Rahman kumaha? Bu. Mun dina Ar-Rahman kumaha dina Ar-Rahman? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tadi dia mah gitu. Fabi ayyi ala'i rabbika tatamara. Kenapa kalian ragu dengan nikmat Allah? Kurang kumaha Allah memberikan kecukupan geus minimal cukup ai beunghar mah ti mana. Ku cukup oge urang teh kudu syukuran teu ngahesekeun batur, teu kudu jejeri tandimed teu boga beas.
Eta aya deui wae teu boga salah kitu da wae. Di bejaan ku kuring ti itu aya rangda erek henteu pas datang itu nanti nolak cenah ge. Ampun aing. Cik tu aya cinta jabaning guru cinta. Aya deui wae. Hadan nadirun. Nah, disebutkan hadza nadirum minan nuduril ula. Jadi kieu di mana-mana nabi menerangkan bahkan akan ada hari kebangkitan. Hadza nadirum minan nuduril ula. Allah mengutus nabi Hadan nadiru, dan ini adalah pemberi peringatan minan nuduril ula, daripada peringatan-peringatan yang telah terdahulu. Maksudnya kia sarua wae sama saja, yang Nabi peringatkan itu sama dengan apa yang diperingatkan oleh nabi-nabi dahulu. Maksudnya sarua wae. Kita iman ke Allah. Nabi Muhammad menyuruh umatnya untuk beriman kepada Allah. Semua nabi sama. Maka dikatakan di sini hadan nadirum minan nuduril ula. Jadi sarua wae. Teu aya bedana. Azipatil azipah. Cek nabi baheula. Ya. Cek nabi Hud. Cek nabi Soleh. Cek nabi Nuh ka umatna nyebutkeun, "Yeuh kiamat teh geus deket azipatil azipah." Kiamat itu telah datang, telah dekat waktunya. Nah, cuman laisalah min dunillahi kasyifah. Cuman hanya yang mengetahui kapan terjadinya, sebutkeun wae hari haknya. Hanya Allah, min dunillahi kasyifah. Hanya Allah yang akan mengetahuinya, tidak ada. Ya, hanya Allah yang mengetahuinya kapan pasti terjadinya. Apa min hadal hadisi takjabun. Ya. Apa min hadal hadisi takjabun. Kenapa kamu merasa heran terhadap ini peringatan? Nah, jadi kieu lain heran sebenarnya mampu. Ya, apa min hadal hadisi takjabun. Kenapa kamu dengan peringatan ini menjadi ya kembali deh ragu-ragu sebenarnya? Kenapa? Kan peringatan teh sarua wae. Nabi baheula kitu, Nabi nu ayeuna, Nabi Muhammad nyebutkeun kitu. Jadi ieu peringatan teh bet sarua wae, tapi kenapa tidak pernah terbukti cek marana. Wa tadhakuna wala tabkun. Ingat, di mana-mana terjadi kiamat. Ya. Yang mana kepada pemberi peringatan mereka itu selalu mentertawakan. Kepada peringatan jadi diingatkeun yen bakal aya poe kiamat henteu sieun ku poe kiamat. Henteu sieun ku poe kiamat. Wala tabkuna, dan kamu tidak menangis ketika mendengarkan akan adanya kiamat. Teu sieun dina artina. Ya, ai diterangkeun dina Al-Qur'an bakal ada kiamat teu sieun. Tapi begitu diterangkan di televisi eta harita tahun sabaraha inget keneh henteu. Wah, inget keneh wae. Tahun 2012 tanggal 12 akan terjadi eta sampaikeun ka di pojok baheula kan tuh di teu aya tukang kopi tuh. Nya, di payeuneun Mang Aang teh tukang kopi teh sama nio naon. Eta jelema ngariung di dinya. Aya nu Sadar Sari anu di mana ngabari ngariuk kopi teh. Ya kumaha urang kopi lamun can beak kiamat. Ya, bari kala kabari heureuy. Komo datang we nini nya komo nini can buka inju.
Can bogain. Aneh. Amun nyebutkeun boga anak teu nyaho, bogain cuma nyameureun wae kitu bisa kaharti keneh. Nya. Kabeh ceurik henteu. Begitu mendengar bahwa akan di televisi akan terjadi kiamat, ya tahun 2012 menangis semua komo eta nu can kawinan, uing can kawinan deui sieun. Ya, gitu. Ya. Ceurik kumaha ya uing mending geus aya sampekeun ka yang stres bu itu teh. Ku berita eta teh. Nyanya kenapa? Karena mereka percaya kepada berita-berita yang dibohongan, tapi aneh begitu Al-Qur'an menyatakan bating teu ceurik-ceurik acan. Ceurik urang ayeuna. Ceurik urang ayeuna nu ngaji ge henteu ceurik komo teuing nu teu ngaji. Hah? Nya ceurik kudu sieun ku kiamat urang geus boga naon? Nya, oh sieun mah sieun deh kudu kumahakeun. Ya, itu. Wa antum samiduna. Nah, wa antum dan kalian semua samiduna. Tenang, tenang, tenang saja. Ya tenang tuh orang. Hah? Tenang, tenang. Ibadah kasakampeurna. Ibadah kumaha waktuna anu ibadah na wawaktuan. Heuh da kabeh ibadah mah di waktu. Salat aya waktu, puasa aya waktu, zakat aya waktu. Jadi kumaha ge waktuna, tawakil lain waktuan. Pipiralan, kumaha? Kumaha mud-mudan. Ya, jadi urang teh kadang-kadang ibadah teh lamun ceuk bahasa urang mah gehgeran, terang gehgeran. Seperti harita gehger teh jelema. Melak kembang anu cucukan teh kawas daun. Geger. Ayeuna mah ngalaya di warung itu di jarian. Dilakakeun batur. Yen teu lain. Eta nu cucukan teh meuning orang hese di beneran oge. Geger eta jelema neangan ratusan ribu oge dibeuli. Jawer kotok le. Nyoteng teh nyaho eta mah. Itu dibeli ayeuna mah ngalaya itu di kebun Mang Pepeng nu yang noel acan. Aduh geus dicin. Baheula mah direbuan. Gegeran. Tah ibadah urang oge ibadah teh kitu kalah ka gehgeran. Batur ngaler milu ngaler. Batur ngidul ngilu batur cicing. Aya ibadah kita wa antum samidun teh kitu nya terlena dengan kehidupan dunia, terlena dengan kebiasaan disamper. Cikir kelam udah baru nyamper kumaha. Aduh, ampun ya. Kebiasaan udah disamper lamun baru nyamper. Jadi lihat ka budak ditanya baheula keur sakola, kunaon teu sakola? Da udah nyamper. Itu waktu samidun. Aya deui wae. Fasjudu lillahi wa'budun. Tuh, geus dibere peringatan orang teh ku Gusti Allah teh. Di akhirna fasjudu maka beribadahlah kalian lillahi kepada Allah wa'budu dan segera beribadah. Diulang, wasjudu manana ibadah. Diulang nih wa'budu manana ibadah. Jadi kudu bener-bener ibadah. Kira-kira bo orang digawe sisa ibadah tak ibadah sisa digawe. Ibadah kumaha buktina? Ibadah sisa digawe tak ibadah sisa digawe tak digawe sisa ibadah. Oh nyopaingan. Ya,
Ya jadi capek wae jadi nu hade mah kieu Bu nya. Digawe sisa ibadah. Hah? Digawe sisa ibadah lieur-lieur teuing. Ulah ngitung waktuna, Bu. Ya. Da pasti najan urang nyebutkeun digawe sisa ibadah teh pasti loba keneh digawena tinimbang ibadahna. Percaya? Jadi kieu anu disebutkeun digawe sisa ibadah teh di mana adan buru-buru, buru-buru. Di mana disamper buru-buru. Tah eta nu ngaranna digawe sisa ibadah. Isian kudu disamper wae. Neneng we kena samper, dimanyun-manyun teh ngomong. Ya ilahan awewe ngomong ku masuk ulaman aliman, komo lamun ogoan eta awe. Acuk. Acuk samper kena abdinya lah geus ka mana awe.